Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Puji sareng syukur hayu sasarengan urang sadaya haturkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kumargi dina ieu waktos urang sadaya dipasihan kasehatan lahir sareng batin. Teu hilap sholawat sareng salam hayu urang sadaya haturkeun ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng rerencanganana, kaluargana sarta ka urang sadayana. Para wargi anu nuju nonton ieu video anu kusim kuring dipikahormat. Sate acana janten jalma tong loba gaya. Mun loba gaya bisi labu. Tepangkeun abdi Sapa Sophia di kelas 11 alam 7. Dina ieu waktos abdi bade nerangkeun sakumaha pentingna hirup sehat. Sate acan ngajaga lingkungan sakitar, urang kudu bisa ngajaga awaknya lira. Kumargi kitu urang kedah ningkatkeun pola hirup sehat kapayuna dikawitan ti ayeuna. Dina di salah sahiji hadis diterangkeun inna dofatu minal iman anu hartosna kabersihan teh sabagian tina iman. Kabersihan teh aya marupi-rupi macemna. Aya bersih hate, bersih jiwa, bersih raga, sareng bersih rohani. Tah urang kudu janten jalmi anu kaasup jalma nu bersih sadayana. Contoh letikna, urang kudu getol ibak, sok wasuh panangan, sarta teu jorok. Lamun urang hirup bersih, pasti loba nu resep, jeung oge teu babarian panyakitan. Cekap sakitu abdi nyanggakeun pihatur pamukas pisanggem. Mun aya kalepatan eta ti pribados mugi kersa mahapunten. Sabab kasempurnaan kagungan milik Allah Subhanahu wa taala. Mugia anu ku abdi tepikeun tiasa aya manfaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.